perjalanan anak syariat ngan dimantepkeun supaya timbul rasa nu tadina urang Allahu Akbar teh sakadar makna lugot utawi Allah iku Kang Maha Agung teh mah dilugotan encan asup kana jantung. Ketika orang maca bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebut jenengan Allah anu Maha Rahman Maha Rahim atuh mangalugotan. Alhamdulillahirabbil alamin utai sakabeh puji ku tengtu ka alam kabeh pangeran Kang Maha kabeh Ar-Rahmanir-Rahim Kang Maha Rahman tur Kang Maha Rahim Maliki Yaumiddin Kang Pangeran dalam dunia jabat iya kana budu ing iya tuan nak budu ibadah ingsun teu ngalugotan santri ge bisa sageus lugotan bisa baca bari salat ngalugotan asal aya makmum bisa dilugotan ku makmum gitu kan je teu ngalugot muka situ mah ayeuna nu mana karasa ieu maca Quran kalam Allah teu sembarangan jelema dibere kuat maca Fatihah berikut nangtungna ayalah pitulung Allah geus lain urang tah jadi aku tah melalui pitulung Allah nangtungkeun kaula mere nyidakepkeun mere bisa maca seakan nu maca lain urang tapi gerakan-gerakan ruhani nu menang Allah ngagerakeunana lain dihayal tapi karasa jah hakikat bama urang kajen kukumah genang Allah ngan urang mah kakarat carita sungut encan mate hate